Roti, roti, roti. Di rotian, di rotian. Roti, roti. Barade roti. Mang, bade roti, Mang. Roti pira? Bade ka Mang. Sok mangga, Mang. Gaduh artos teu? 4 ribuan. Muhun tuh seueur keneh, Mang. Sabarahaan ya, Mang? 4.000. 4.000. Nya. Sok milih. Aya nu rasa keju, rasa anu ieu? Eta mah rasa kacang coklat. Aya nu rasa kacang ieu. Kan urang cobian atuh. Mangga gaduh artos teu? Ah, nganjuk we. Ah, gaduh artos teu? Gaduh. Ngeunah Mang euy roti teh. Sabarahaan? 4 ribuan, Mang. Ini mahal pisan atuh. Oh, sama leutik ieu ge 4.000. Kapan ti dituna ge kitu. Moal jadi? Moal urang mah. Si Mang ini tega. Moal. Kita teh heula. Eh, karak ge milihan. Kayaknya. Tuh. Daya pulang we. Aya boga duit sabaraha kitu? 10.000. Aya pulang we tuh heula ka dieu. Bo pulangna heula. Pulang. Yo pulangna. Geus nuhun nya. Pulangna geus. Ai si Mang teh pancan mayar ka urang. Geus dipulangan. Iraha merena. Eh, heueuh nya. Poho deui. Heuh, ke duitna ye. Lieur ke urang. Nah, 4.000. Nuhun, Mang. Nuhun nya. Oh, Mang. Nuhun nya, Mang nya. Baliknya. Oke, siap. Nuhun, Mang. Nuhun, Jang. Enggak. Lumayan euy. Aya nu meuli deui. Ke heula. Pan duit urang 6.000. Si Emang meuli roti 4.000. Nah, duit urang anggar 4.000. Wah, si Emang berarti aing ditipu. Lumayan euy. Beuteung seubeuh. Duit menang ya. Aduh, aing. Jang, nuhun Jang. Nuhun. Aing nu pinter, si Emang nu pinter. Mana eueuh. Mang, Mang, lain pinter penting. Bodoh mana kita gen, Mang. Atuh heueuh nya. Nuhun Mang sepejaan. Aduh, aing kurang pinter dagang teh euy. Bel, aing mah dagang di wae kieu mah. Sugan we aya milik deui. Roti roti. Gusti, eta si papi sare keneh wae. Eh, hudang, hudang. Ya hudang. Mau tuh. Sare we. Yuh, ya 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 hudang hudang. Ya. Sare we. Naon tuh nih? Ah, jeung sare mah tuh dagang-dagang kan ka ditu. Dagang naon? Atuh dagang-dagang naon anu aya tuh daripada sare nu gawe ih. Be, tuh mana daganganna? Mana deh? Yeuh, dagang ka ditu. Oh, ieu we sare wae ih. Roti viral eta teh. Viral. Heueuh. Sabarahaan ieu? Lah bebas juga lah, asal menang duit we lah. Sobeak gitu. Heeh, jeung lah. Pusing heuh we sare wae. Heeh. Cing sing beak sia mun teu beak lah bakal balik sia. Ngunah ngunah sare. Dagangkeun. Boleh kita ngopi kan, kita dagang. Baiklah kita dicarekan. Roti. Ah, ngacampur Pak aja mah. Roti viral, roti viral. Iya roti iksan nu meulina tuh ya kieu. Oh, heeh. Mengkenean barudak itu jual, dedet ke barudaknya. Ayolah, neangan barudak itu lah. Roti, roti. Bagi, bagi, bagi. Ji. Iya, nanti viral, Bi. 4 ribuan. Lah dimurahkeun lah. Jadi 5.000. 5.000 mah mahal atuh mah. Mahal. Ya jeung tahu we tukeran elek. Sama tahu mah 2 ribuan. Ih gagabah. Eh, gagabah. Gagabah. Lah jeung budak lah hiji. Eh, urang mah tahu. Eh, jeung dua jeung tahunya. Sok, Bi lah. Ya tuh. Pokoknya mah. Nuhun ya, Mang. Nya ditampi Ya, Dede Bi. hiji nya. Oh, eh. Roti. Ada iya. Hop, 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 hop. Naon ieu? Ke mana ya? Roti lah, Pak. Pak, Roti naon? Baca tuh, Pak tuh. Atau apaan? Roti viral. Kuring mah nya jadi RT atuh teh sakola jadi teu bisa maca. Oh. Sok. Sabarahaan anu kieu? 4.000. Kabeh. Dua ka barudak mah. Kabeh. Ayo mun hiji Mun hiji mah sabaraha tuh nya euy? Ah, bingung. Atuh nya hiji we atuh ngasaan. Kos dagang buah wae kudu diasaan heula. Anu teu ngeunah kumaha? Tapi heueuh bener. Nya nya atuh. Atuh kalau dibuka Pak atuh. Pulangna heula, pulangna heula, pulangna. Pulangna heula. Wah. Nah, geus atuh lah, kuy lah, mangkat lah, engke we lah. Ieu teh gratis ya nya. Engke mayarna. Mun ingat. Nya, mun inget. Nya. Di sindaknya dimakan. Ingat teh geus dua. Barudak beneran tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Obos naon? Eh, naon sih? Bos dagang naon, Bos? Aduh, si Obos teh. Ayeuna mah kana roti viral anu kerame teh. Naon si Obos? Iya. Sok tempo lah. Iya atuh. Iya karanjang mah halus. Moal dijual karanjang mah tah rotina eusina. Berahan Bos itu, Bos? Wah, sama nih masuk lah. Daripada cinukul gitu ngorek HP bening kene ngopi, meh teu tunduh. Geus bulukan, Bos. Lain bulukan eta mah warnana kitu. Bulukan beda kieu mah. Mana teh beda-beda tah, ieu nu hejo, Di naon? ieu rasa kelapa. Tah eta nu coklat, Iya roti, iya roti, iya. rasa ayam bawang. Geus geus. Ek meuli moal. Ki. Roti ki. Ki, teh, ki. Udah ngorek WHP ki. Bro. Ki. Ki. Ya. Bawa we Iya, aing bisa dicarekan ku pamajikan. Ngeunah kitu. Ah, caliweuran sok. Anu keur viral teh geuning sagala aya jerona. Teh sugana menang kulkas tuh jerona. Sabaraha tuh, Ji? 4.000 lah sok. Mahal-mahal tuh. Murah. Ibu-ibu mah tadi gocengan 2. 10.000 lah hiji. 4.000 hiji. Gocengan 2 atuh meureun dong. Murah kene gocengan 2 tuh. Dari itu bro. Pamajikan ngadat Itu bukan itu. Itu. Atungan, atungan. Bos mending kehilangan ku ieu bos ya. Naon? Pamajikan atuh. Iya, catok. Naon eta? Catok. Engko. Halus kene, Bos. Yang buuk. Heeh. Lah bos semua. Baik lah ieu. Penting beak lah. Bos aing buka kali. Lumayan. Bos, bos. Buka kali, Ci, Bos. Sabaraha hiji? Ayo. Oke. Nah, ayo ima, Bos. Jeung mah jeung ka budak mah lumayan mah. Sabaraha ieu mun dijual ka budak heula sabaraha? 4.000 paling, Bos. 40. Hah? 40. 40 perak. Mun. Bae lah. Ya. Bae. Penting mah roti beak. Ya urang bukan nu montong. Ek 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 ditarima mah. Montong naon? Montong. Montong sia. Montong naon? Ah, montong. Montong ya. Lu sekarang jualan ginian, men? Heeh. Tambah belesek aja lu, men. Ya, Mang. Hah? Erek erek nyieun pom mini geus aya Pak RT. Heeh. Erek dagang chicken pan di dinya. Geus roti viral Mang tuh. Dagang lauk atau dagang naon we. Rasa naon ya? Rasa yang tertinggal naon ya? Tertinggal mah di dinya, tinggalkan. Usaha tinggal Ya, mah. Kamu nu ieu hayang milian lah, teh hayang nu ieu we. Sabaraha ieu teh? 4.000. 4.000. Eh, rek ngagadekeun naon? Jadi jadi ieu. Gampang ke ngeunah mah. Ki, jadi Ki, buru Ki. Mabuk maneh mun. Buru lah ieu balik ieu. Sieun dicarekan pamajikan. Hah? Naon ieu teh? Jangan naon ieu teh? Jangan kana ieu, kana bujur ya. Hah? Kana irung. Oh, iya. Pahit. Ya banget mantan. Ngeunaheun asli. Naon naon naon. Naon ieu nunggu masalah. Gini mana? Gendang-gendang teh cuma musik. Geus bae lah. Nah, Ki. Nuhun nya lah. Kina moal. Ulah tenang mah. Eh, Kela sih, kan gak dikenal. ngagadekeun naon ieu? Geus bae ka si Mang mah isuk lah dihilian jeung cikan Cikan yuk. Yuk ah, nuhun nya. Ka mana tuh? Yuk, pulang ah. Ngulang deui. Ya. Ah. Ruksak maneh. Eh, bebal teh. Nih. Nih. Aduh. Eh, si Papi terus uih. Papi, sehat dagang teh. Alhamdulillah sehat nih. Oh gitu. Tah, nih tingali. Iya, mana acisnya? Acis. Nya acis. Tah, kudu kieu nih. Naon ieu nu kieu patut nu kieu. Aduh, masa? Lu bisa gawe naon ieu duit nu kitu teh duit lain nu kieu patut jangan naon tuh nu kitu. Teh ieu mah pake kupean teu pake kena sirah tah dilurus alus. Weh, Bisa lurus nih. gawe atuh. Dagang lain menang duit tah menang nu kitu jangan naon nu kitu. Aduh. Ih. Terus atuh tuh bisa dagang mah. Nih, mi ampura mi. Ah, hampura hampura ulah sare digeros ya. Puas. Puas ya. Oh, karunya ieu dak batur kieu. Tah, tambah ieu jang ulah ceurik kan cuk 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 cuk. Nuhun, Mang. Ih, coplok nih. Sing sabar, Jang. Mere teh bener pisan coplok nih, Pak. Ini tuh lah yang mah. Ngulin deui lah. Ah, ojek kak. Pisan. Balik bawahnya. Pasti kepen kieu. Pi, dagang teh titah menang duit. Lain nu kieu goreng patut. Nu kieu mah jang naon. Hayang oge duit. Gitu. Ah. Nah, udah mereka itu lah nya. Eh, balik. Mang tinggal, mang tinggal.